keistimewaan anu tegalif di papada jelema di mana di nu caang jasad junjungan mata ayah kalangkangan mana ayah cahaya di caang teu aya kalangkangan sato hewan nu aya di Mekah kakuping ku ayeunana ngararobro ku bahasa Arab nyaritakeun ka bungah ka atoh bade lahir Nabi akhir sana. Sing ditampi amal soleh urang sadayana ku Allah oge sing meunang pangampura Allah secara total sarta sing kenging syafaat pertulungan di junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sing diriungkeun di handapeun bendera mantenanana jaga yaumul kiamat sing kenging leuteutan tina talaga mantenanana bahkan tina dampal panangan mantenanana anu teragung. Oge muga-muga urang sadayana ku Allah sing dilebetkeun ka surga Firdaus A'la kalawan syafaatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa dihisab dulah. Oge ditebihkeun tina siksa naraka na Allah, ditebihkeun tina murka na Allah, ditebihkeun tina pakewuhna kiamah, ditebihkeun tina fitnah kubur jeung siksa kubur, ditebihkeun tina sagala balai, sagala musibah, kahinaan, karugian, oge kecelakaan, penyakit, beruit, sarta kesulitan-kesulitan terutama dijauhkeun tina kasasaran, tina godaan setan, sarta tina kaawonan hawa nafsu, oge tina tipuan dunia, salam urang hirup di dunia, dugi ka ngaduhusna ka Allah Ta'ala. Oge hatur nuhun ka para panitia anu parantos ngawujudkeun ieu acara nu mulia hingga urang sadayana dugi ka danget ayeuna tiasa hadir dina gempangan anu pinuh ku barokah, gempangan anu pinuh ku rahmat Allah, gempangan anu pinuh ku pangampura Allah, gempangan anu pinuh ku ridha Allah, gempangan anu pinuh ku warna-warni pituduh sareng pitulung Allah, gempangan anu pinuh ku janji-janji Allah, gempangan anu pinuh ku ijabah ti Allah Ta'ala. Moga Allah ngawales segala kasayan para panitia penyelenggara kalayan pangsae-saena walesan di dunia rawuh di akhirat. Oge tehilap ka para ulama, ka para ustaz, para pendidik anu kurang sadayana dimulyakeun. Anu moga-moga aranjeunanana salamina aya dina panangtayungan Allah. Sinareng aparatur pemerintahan daerah setempat termasuk jajaran TNI na anu alhamdulillah sabalihna ngiring hadir dina ieu gempangan anu mulia. Oge keluarga sareng remaja Masjid Jami Syafa'atul Ikhwah, sinareng keluarga besar MDA Takmiliyah Syafa'atul Ikhwah, oge pemuda-pemudi masyarakat di dieu sinareng sadaya pendukung ya acara, moga-moga sadayana sing mulus rahayu berkah salamet, sadayana sing tinekanan dikubul segala pemaksaan. Alhamdulillah liwados bingah kacida biasa ngariung sarang dulur-dulur di ieu tempat di ieu majelis anu agung, biasa silaturahmi muwajahah
bertatap muka dina gempangan anu tersambung ka Allah, anu tersambung ka junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anu mana ieu gempangan sok sanaos ku soca urang teu katingali. Tapi urang sing yakin bahwa nu ngariung sareng urang teh sanes bangsa jalma wungkul. Tapi para malaikat anu araragung eta ngariung sareng urang sadayana. Didawuhkeun ku para walina Allah bahwa riungan maulid Nabi, riungan ngagungkeun kana dipedalkeunana junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, eta diriung ku para malaikat-malaikat anu laluhung di alam-alam anu suci anu hadir di gempangan muludan teh. Para malaikat karubiyun oke, para malaikat hafun dipimpin ku malaikat Jibril alaihi salatu wassalam, dipimpin ku malaikat Mikail alaihi salatu wassalam anu ngiring hadir, dipimpin ku malaikat Israfil alaihi salatu wassalam. Sing emut pimpinan malaikat anu ngatur urusan ilham, urusan ilmu, yakni malaikat Jibril alaihi salatu wassalam hadir. Lajeng malaikat Mikail ngatur urusan rizki sareng urusan hujan dina acara maulid Nabi hadir. Malaikat Israfil alaihi salatu wassalam ngatur sang sakala, niup sang sakala oke di akhir dina majelis maulid hadir. Oke malaikat Qurbain, malaikat Ainail hadir dina acara maulid Nabi makitu. Arwah-arwah anu maruya pada hadir. Naon anu janten margi, margi majelis maulid adalah majelis mengingat, mengenang, mengenal, membicarakan, memuji anu janten kakasih Allah, makhluk anu pang diagungkeunana ku Allah teu aya bandinganana, makhluk anu pang dicintaina ku Allah, nu pang dipikadeudeuhna ku Allah, anu pang disucikeunana ku Allah, anu pang di wangi kenana ku Allah, anu pang di kapayun kenana ku Allah, anu pang di unggul kenana ku Allah dina sagala kasayangan, anu pang di kasep kenana ku Allah, anu pang digagahkeunana ku Allah, anu pang diluaskeunana elmuna ku Allah, anu pang disolehkeunana, anu pang di bertakwakeunana ku Allah, anu pang dipujina ku Allah, anu pang diterpujikeunana sadaya sifatna sareng akhlakna ku Allah, anu pang diunggulkeun, anu pang diistimewakeunana dina mukjizat-mukjizatna oge dina irhas-irhasna ku Allah,
naun irhaste sami jeung mukjizat ngan irhas mah satu acan diangkat janten rasul. Gitu kan? Perkara anu ngabedah adat nu aya di diri seorang nabi sareng seorang rasul sebagai calon nabi calon rasul. Satu acan diangkat janten rasul. Keanehan-keanehan eta disebat irhas. Ya, upami parantos diangkat janten rasul eta namina mukjizat. Ya, upami aya di diri wali sanes nabi eta namina karomah. Atawa keramat. Ya. Upama aya di diri jalma anu saleh jalma anu beriman anu teduhi kana pangkat wali eta namina maunah. Cek bahasa kolot mah maunat, kan? Nah, ayatnya perkara nu khawarij lil adat. Daya anu pang suur-suur na, jeung pang unggul-unggul na, pang istimewa-istimewa na, dina mukjizat na, oge dina irhas na, angin kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anu mana mantenanana ku Allah Ta'ala diciptakan pang payuna sedacan sadaya alam semesta diciptakan anu mangrupikeun cahaya anu kacida agungna anu diagungkeun ku Allah anu ku Allah Ta'ala ieu cahaya nabi urang sadaya sallallahu alaihi wa alihi wasallam didamel bibit buit sadaya ciptaan Allah nu sabadana seluruh makhluk Allah anu sabadana ku Allah diciptakeun kalawan nganggo wasilah cahaya nabi urang kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yakni Allah ngajantengkeun cahaya nabi urang anu paling pertama diciptakeun ku Allah teh sebagai wasilah pikeun kaayaan sadaya makhluk pikeun rahmat oge kasayan anu ku Allah disebarkeun ka sakabeh makhluk wasilah anu paling pertama wasilah anu paling utama adalah cahaya nabi urang sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salajengna Allah Subhanahu wa taala ngadamel ruh nabi urang sadaya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pangpayuna isa antero ruh anu ku Allah diciptakeun. Salajengna Allah Subhanahu wa taala ngadamel jasad nabi urang sadayana dina rahim nu janten ibuna pangpengkerna jasad para rasul para nabi nu ku Allah didamel. Ya. Tapi pangpayuna ruh anu ku Allah didamel. Oge pangpayuna anu ku Allah didamel sameneh sadayana alam semesta didamel anu mangrupikeun nur cahaya anu kacida diagungkeunana ku Allah anu kacida dicintaina ku Allah. Salajengna Allah Subhanahu wa taala ngazahirkeun ngebrehkeun ruh sarang jasmanina baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oge pokokna cahaya nabi urang sadayana anu ku Allah diwujud janten wujud ruh sarang wujud jasad anu mangrupikeun insan mangrupikeun jalmi
anu kacida ku Allah Ta'ala diistimewakeunana, anu ku Allah Ta'ala diunggulkeun dina sifatan-sifatan kasayananna, dina sifatan-sifatan kagindinganna, dina sifatan-sifatan kakasepananna, diistimewakeun ku Allah. Sehingga lahir di ieu jalmi anu pang diagungkeunana ku Allah, anu ku Allah dipaparinan jenengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hartosna anu terpuji. Lahir dina diri mantenanana mang pirang-pirang kaistimewaan anu teu pernah terjadi di diri manusia saalam dunia. Naon diantawisna, diantawisna hiji ku Allah dibedakeun tina bahan penciptaanana. Bahan penciptaanana, bahwa bahan penciptaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah cahaya anu pang awal-awal, anu eta cahaya didamel ku Allah tina nurna Allah jalla jalaluhu wahid. Lajeng perbentenanana sareng umumna bangsa jalma, bahwa mantenanana ku Allah subhanahu wa ta'ala didamel disimpen dina rahim nujanten ibuna teu ngarepotkeun ka nujanten ibuna, teu ngaabotkeun ka nujanten ibuna. Patuangan nujanten ibuna salami salapan sasi ngandung nabi urang sadaya na teu kembung. Ibuna terang yen ayeuna nuju hamil karena liren tina head, lajeng dina impenan sumping para rasul bergantian. Para rasul Allah nyumpingan Siti Aminah radhiyallahu ta'ala anha masihan kabar gembira bahwa nujanten ibuna wa Allah dititipan jabang bayi sebagai calon kekas rasulna Allah, calon nabina Allah, anu pang dipika cintana ku Allah, anu pang dimuliakeunana ku Allah, anu bade janten rahmat kasadayana makhluk Allah. Ibuna ngaraos yakin dina eta impenan bahwa anjeunana nuju hamil. Sasasi, dua sasi, tilu sasi, impenan-impenan keras ya, terjadi di diri Siti Aminah radhiyallahu ta'ala anha. Para rasul keras nyumpingan Sayyidatuna Aminah radhiyallahu ta'ala anha melalui impenan-impenan. Siti Aminah ngaros yakin mantenanana nuju hamil, padahal patuanganana teu kembung, sehingga teu aya anu terang direngrengan kula warga secara umum, angin orang-orang tertentu, komo tatangga mah teu aya anu uninga bahwa Sayyidatuna Aminah nuju hamil. Karena kauninga ku sadayana biasa-biasa saja, patuangana biasa-biasa saja teu kembung. Naon deui perbentenanana waktos junjunan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ku Allah dialihkeun tina alam rahim ka alam dunya anu disebat lahir. Kelahiran junjunan teu seperti umumna orok anu dilahirkeun, karena waktu selahirna junjunan teu aya kokotorna
teu aya cai ketuban, teu aya getih anu kaluar, teu aya balian sama sakali. Puser junjunan parantos lita dikudra, kuluk junjunan parantos dikhitan dikudra. Malah ieu lambei kelopak socak mantenanana parantos dicela dikudra. Naon deui jasad mantenanana wangi malahu dugi ka wafat. Itu aya di umum najalmi seperti itu teu aya. Upami kaluar karinget teh wangi karinget. Oge teu kapenak kaberatan anjeunanana, kahamposan anjeunanana. Kokotor geugeuleuh tina jasad anjeunanana tiwit dilahirkeun dugi ka ngandung. Ya, tiwit dilahirkeun dugi ka ngandung. Sigana. Suci, bersih, teu aya kokotor. Ieu kaistimewaan junjunan alam Rasulullah. Naon deui kaistimewaan anu teu galib di papada jelema? Di mana di nu caang jasad junjunan mah teu aya kalangkangan. Mun aya cahaya di caang teu aya kalangkangan. Istimewa. Lajengna deui kaistimewaan junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaistimewaanana mantenanana ngajantengkeun suasana selalu caang. Di mana aya jasad mantenanana oge sering katinggal ngaluarkeun cahaya. Cahaya tina pamuntuk mantenanana waktos dilahirkan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibuna ku ayen mantenanana ninggal cahaya anu nyorot nu kaluar tina jasad junjunan waktos kaluar waktos ngalahirkan. Eta cahaya parat kalami. Eta cahaya nyaangan dugi ka Eropa, dugi ka Romawi, dugi ka Syria, dugi ka Yaman, dugi ka ibuna ningal gedong-gedong nu aya di ibu kota Yaman, nu aya di Syam, ibu kota Syria, anu aya di Romawi, katinggal tilebet kamar. Tina cahaya anu mancar tinggi jabang bayi anu agung. Oge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktos dilahirkeun teu ngareksak farji nu janten ibuna. Istimewa. Istimewa teu aya kalahiran jalmi ka alam dunia nu seperti itu. Malah kaistimewaan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apan ribuan tahun memeh dilahirkan para nabi, para rasul anu tipayun sareng umatna parantos langkung tipayun iman, cinta, ngagungke, muji-muji karena diurang sadayana nu bade dilahirkan di kemudian hari. Sadayana pada rindu, pada ngantos-ngantos kasumpingan nabi akhir zaman. Sehingga ku aranjeunanana disebat nabi urang sadayana teh annabiyul muntazar, nabi anu diantos-antos, nabi anu diantos-antos. Sehingga seringna ngadongengkeunana para rasul ka umatna masing-masing tentang keagungan keistimewaan nabi lahir nabi akhir zaman hingga umat para rasul sadayana pada uninya karena keagungan nabi urang sadayana seperti uningana aranjeunanana kanu janten putra putrina nyalila. Saking hari-harina
anu didomingkeun teh junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ieu parantos didahukeun ku Allah. Urang terang kitu karena Allah masihan uninga ka urang sadayana dina Quran. Allah dadauh, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina atainahumul kitaba. Jalma-jalma anuku kami di paparinan kitab, yakni kitab samawi ti Allah. Ya'rifunahu maranehanana kabeh padanya ho ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kana sifatan-sifatan keagungan keunggulan Nabi urang sadayana. Kama ya'rifuna abna'uhum, seperti nyarahona maranehanana ka anak-anak maranehanana sorangan. Tuh. Pahami. Hayati ku urang. Ya Nabi urang mah jauh-jauh hari ribuan tahun pada dilahirkeun tetes dikenal. Malah tanda-tanda keistimewaan kelahiran Nabi urang, tanda-tanda anu nunjukkeun kana keagungan kelahiran Nabi urang sallallahu alaihi wasallam parantos diketahui ku sadayana jalma-jalma anu tipayun, ku para tokoh-tokohna tos diketahui. Naon tanda lahirna Nabi akhir zaman? Tos diketahui mata ketika terjadi kejadian-kejadian anu jadi tanda lahir Nabi urang sadayana, sadayana tos nebak bahwa ieu adalah tanda lahir Nabi akhir zaman. Karena naon? Karena maranehanana geus pada apal ya Nabi akhir zaman ke lahirna teh tandana teh ieu. Maka ketika kejadian seuneu nu disembah ku kaum Majusi di Paris dina wengi Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun 570 Masehi, numutkeun sabali ahli tarikh 570 hiji Masehi, dina malam Senin eta ngadadak pareum sesembahanana. Kaget sadaya barang dikumpulkeun ku sadaya, ieu totone naon ieu? Sadaya pada sepakat bahwa ia adalah tanda lahir Nabi akhir zaman. Si orang geus apa? Raja Kisra anu sarwan. Ieu raja boga 14 bangunan anu megah nu jadi ikon tanda kerajaan Raja Kisra. Ya. Malam Senin eta runtuh ngadadak kabehanana. Kumpulkeun ku eta raja bangsa tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, dukun-dukun dikumpulkeun. Kan? Dipenta ilmu panemuna ku eta raja. Kumaha ceuk sararea? Kanjeng raja ieu teh tawis lahir Nabi akhir zaman. Kan? Ayai di hiji negeri danau anu disebutna teh Danau Sawah. Anu tu pernah saat di zaman nenek moyang nah atuh dina peti Senin, dina wengi Senin Nabi urang bade dilahirkeun dina waktu janarina, eta cai molet raksat eureur kabeh wilayah eta geunyeuleuh di eta kampung. Kumaha keputusanana? Cecek masyarakat, waduh ieu tanda lahir Nabi akhir. Di hiji negeri aya hiji gurun anu teu pernah aya caian di zaman nenek moyangna, eta mah tibalik, eta mah jadi danau peuting eta. Nepi ka gujrud ditu di dieu aya danau dadakan teu pernah aya caian. Kumaha keputusan pembicaraanana? Kabeh pembicaraanana, waduh, bahwa ieu adalah tanda lahir Nabi akhir zaman. Patung-patung nu disembah, kunu nyembah patung di muka bumi ieu ngadadak malam Senin eta, eta patung siga aya anu ngajejekan sing jarum palik nu leutik nu gede sing galubrang, ya. Kana taneuh raring sok. Nepi ka kaget sararea. Ieu sesembahanana para rotong, para ragrag
kaget kami. Ieu totonan naon? Totonan naon? Hasil keputusan pembicaraanana manehanana ngaromong, waduh ieu tanda lahir nabi akhir. Masya Allah. Jadi tanda lahir nabi urang mah geus dikanyahukeun. Okay? Ku jalma-jalma beh ditu hata dukun-dukun hata majusi nyaho. Geus beredar berita bade lahir nabi akhir zaman oge tanda-tandana. Geus beredar berita keagungan, keistimewaan, keterpujian, keunggulan ieu nabi akhir zaman. Ya. Teh ieu nu kapanggih ku jelema we, nu kapanggih ku jelema. Lajeng ibuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Aminah radhiyallahu taala anha mantenanana nguping satu hewan nu aya di Mekah kakuping ku ayeunanana ngararobro ku bahasa Arab nyaritakeun ka bungah ka atoh bade lahir nabi akhir zaman. Bade lahir nabi urang wengi Senin lungsur widadari miringkeun dua istri dunia anu parantos pupus. Yaeta nu kahiji Siti Maryam alaihi salam ibuna Kangjeng Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Nu hiji deui nyaeta Siti Asiyah alaihi salam nyaeta tilas istrina Firaun anu teu pernah kasentuh ku Firaun. Sebab dina riwayat diundingakeun Siti Asiyah mah terus jadi wali Allah imurang kalih kene. Siti Asiyah mah begitu dipersunting ku Firaun dengan bijir istri teu pernah kesentuh. Ya, teu pernah kesentuh. Di mana rek nyabak kitu Firaun teh kana panangan Siti Asiyah. Sok kitu ku suku domba. Ya, ku malaikat ngajak nu dicekel teh suku domba we. Tungdun cana ke kamar, padahal dibawa ke kamar teh doma. Tuli dikekeban, gitu kan? Dan bersetubuh palai, padahal jeung doma. Siti Asiyah doma kulunan gililing, weh, di istana. Kan, aja doma. Ini keistimewaan Siti Asiyah. Nah, waktu sunian dilahirkan nabi urang, lungsur, diiring ku widadari-widadari. Sumping ka bumi na Siti Aminah radhiyallahu taala anha. Bari nyandak cai dina cangkir anu istimewa ti surga, cai anu kalintang istimewana. Anu kalintang lezatna teu aya papadana. Begitu dileueutkeun ka Siti Aminah mantenna ngadadak harita keneh seger, ngadadak harita keneh bundahna. Teu aya sama sekali. Lajeng anjeunanana ningal mangpirang-pirang hal anu ajaib pas bade dilahirkeun nabi urang sadayana. Ningal para malaikat hadir di lebet bumi anjeunanana. Cahaya minuhan Makkah dina wengian eta jelema kabeh simpes kabehanana. Teu aya jalmi anu nyarengan Sayyidatuna Aminah seorang pun. Teu aya paraji anu marajian Siti Aminah seorang pun. Ieu kaistimewaan kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu jadi kebanggaan urang sebagai umatnya. Bahwa urang jadi umat seorang nabi anu ku Allah diistimewakeun di satu acan janten rasul oge anu ku Allah taala ya, dipinuhan ku warna-warni kaajaiban bidang dosan ku Allah taala kalayan keterpujian kalayan keindahan kakasepan nu luar biasa kasucian jasmanina kasucian rohanina anu teu aya bandinganana oge kawangian anu teu aya bandinganana cahaya anu teu aya bandinganana. Dina riwayat disebutkeun bahwasanya kakasepan Kanjeng Nabi Yusuf alaihi salatu wasalam mendominasi satengahna
ahli bumi. Adapun kakasep panjungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta mendominasi sakabeh ahli bumi. Junjunan alam sallallahu alaihi wasallam anu paninggalna kapayun kapengkersan. Anu tiwit dilahirkeun dugi ka mantanana wafat teu pernah aya jalmi ninggal bahwa pemikiran junjunan, cariosan junjunan, akhlak junjunan, kan? Anu tercela seperti umumna barudak. Kumari umumna barudak mun ngomong atawa laku atawa sikap itu ngaranna ge budak. Ya. Para akur jeung akal nu sehat. Teu ngaranna ge budak. Ngomong kucumplang kacampling, oh, wajar we malah lucu. Ari budak mah kitu nya. Ya, kan ngaranna ge budak jorok ngompol mah keberatan mah gitu kan nontot leho mah dan sebagainya wajar ngaranna ge budak sagala didahar gitu kan kekeceprekan dinu kotor tuh wajar ngaranna ge budak gitu kan heureuy kumaha siga budak junjunan mah teu pernah mengalami fase eta. Ya. Nu kapana kunu jeunteun ibuna, nu kapana kunu jeunteun keluargana sadayana, ti bayi urang nuju urang kalih dewasana teu pernah aya anu nguping cariosan junjunan nu ngelantur. Teu pernah aya anu ninggal akhlak junjunan anu teu manfaat. Ya, teu pernah ninggal aya perbuatan junjunan nu teu akur jeung akal nu sehat. Selalu selalu junjunan istimewa. Teu pernah ninggal junjunan sugan ingusan. Tega? Atawa kuleuhe kumel bau tuluy ka kecepekan upamana dina cai gitu ya ngompol di ditu di dieu kade bisi disaruakeun kade bisi disaruakeun ya tah perluna urang murudan teh meh nyaho eta sebab lamun urang teu apal kana dongeng ieu dina murudan boleh jadi urang bakal ngahinakeun junjunan dina masa junjunan sate acan diangkat janten rasul mata pantes kan aya jelema umat Islam anu nyaruakeun junjunan keur murang kalihna seperti umumna barudak degan naon sabab sabab bodoh sabab bodoh teu nyahoeun kaistimewaan junjunan irhas junjunan naon irhas teh mujizat degan ari umumna biasana mah atuh eueuh kaistimewaanna nah kitu mah eueuh atuh teu boga irhas meureun kitu kan padahal para nabi tong boro junjunan urang rasul-rasul nu sanes oge seueur anu timurang kalihna ku Allah dipaparinan irhas tuh komo nabi urang mah estuning hari-harina teh pinuh ku irhas naon irhas teh mujizat teh ya. Ngan pedah ayana di diri calon nabi ya calon rasul tongboro nabi urang geningan cucu nabi urang Kangjeng Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu ali waktos dilahirkeun apan maling tenama geningan teu aya kokotoran waktos dilahirkeun teh kaping hiji Ramadan apan cenah Kangjeng Sultan Aulia mah dipasihan nente ku ibuna di subuh nepi ka magrib ali neng ngabetem teu aya umat junjunan anu dengan ngalaman saum ti gubrag lahir dugi ka pupus angin Kangjeng Sultan Aulia anu kapena ieu mah kan Kangjeng Sultan Aulia mah gubrag lahir teh kaping hiji Ramadan
Naon diagawisna karomahna teh tigubrak lahir ja. Yo orok teu kersa men. Ti subuh nepi ka magrib, upami dur magrib ngadinyol gitu kan. Wong niwe kersana teh ke di mana subuh ngabetem deui we teu kersa aya orok nu kitu. Gitu kan? Sasi saung pertama, sasi saung kedua, kitu sasi saung terus weh ti orok teh tara barang tuang tara ngaleut gitu kan. Ti murang kali kene tiap bulan Ramadan dina siang eta keur orok teh kitu gitu kan. Anu urang mah geus sholat oge gabung-gabung gitu kan. Ini ngali jengkol, ningali peuteuy nepi ka wani buka puasa. Kan. Teh. Gabung-gabung ningali cai balong gitu kan. Diuyuk teh sumur oge gitu kan, teh keran oge tuh. Bari eta teh geus kolot eta teh. Itu nyarioskeun eyangna Rasulullah. Wah, tinggal komo gitu kan. Seke selerna ge seueur nu istimewa timuran kalih kene. Gitu kan? Ngan pedah ari sanes Nabi mah namina karomah namina gitu kan. Ari di Nabi mah kan upami tos diangkat janten Nabi namina naon? Mukjizat. Upami sateacan diangkat janten Rasul di dunya namina naon? Irhas. Itu apa? Ya. Irhas teh jumlahing khawarij lil adat. Nu ngabedah kana adat. Jadi lain biasa, luar biasa. Disebut biasa mah atuh teh lain ge irhas, ai biasa mah irhas teh nya eta luar biasa. Luar biasa. Lamun luar biasa ya tong disaruakeun atuh jeung nu biasa, ai luar biasa gitu kan. Mun nya luar biasa disaruakeun jeung nu biasa, ya. Oke. Urang jadi salah atuh aya kitu mah. Nah, alhamdulillah urang syukuran ka Allah dina Maulid Nabi. Ya. Syukuran ka Allah. Syukuran naon? Syukuran ku Allah Ta'ala dipaperinan anugerah rupang istimewa naon? Yakni diciptakeunana, dilahirkeunana, diutusna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge ditakdirkeunana Nabi urang janten Nabi pikeun urang sadayana. Oge urang ditakdirkeun ku Allah, dikersakeun ku Allah janten bagian ti umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge urang kenging anugerah ti Allah naon? Hidayah sareng taufik. Karena bener hidayah sareng taufik karena hal-hal nu dipikaridho ku Allah. Hidayah sareng taufik karena katakwaan, karena ibadah, karena amal soleh, karena akhlak nu terpuji. Hidayah sareng taufik karena kalimat thayyibah, karena zikir, karena salawat, gitu kan? Karena nyiar ilmu, ieu teh hidayah tisa ti Allah. Ya, iman, Islam, ihsan, hidayah tisa ti Allah. Ngan ieu hidayah wasilahna adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu hidayah teh ieu iman, Islam, ihsan teh melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu janten wasilahna. Urang teh syukuran muludan teh ya. Urang unggal taun minimal ya sakali mah urang. Ya ngariung secara khusus nuhunkeun ka Gusti Nu Maha Suci. Nuhun Gusti. Abdi dipaparinan kakasih Gusti. Nuhun Gusti. Kan kakasih Gusti didamel ku Gusti, dilahirkeun ka alam dunya ku Gusti, diutus ku Gusti nu janten wasilah sagala kaayaan, nu janten wasilah sadaya kasayaan, nu janten wasilah sadaya welas asih Gusti anu disebar luaskeun ku Gusti ka sadaya makhluk Gusti. Oge nu janten wasilah kabagjaan abdi sadaya, oge sadaya mukminin mukminat, muslimin muslimat di dunya tung dugi ka akhirat. Kasalametanana sinareng kamulyaanana teu aya deui wasilah teh.
lintang ti kakasih Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuhun Gusti. Itu muludan teh jang. Itu disebut muludan teh kitu. Di mana urang syukur ka Allah atas nikmat ti Allah, maka Allah janji la in syakartum la azidannakum. Ko Allah nikmatna rek ditambahan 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 teu aya eureuna. Moga-moga ku ayana ieu muludan Allah teu direndiren ka urang teras nambih-nambih nikmat sareng kasayana. Amin. Ti dunya tu dugika teu aya tuntungna. Sadayana sing jadi ahli surga. Amin ya rabbal alamin. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabikal karim. Fa'afid alayna bi barakatihi libasal izzi wa takrim. Wa askinna bi jiwarihi fi darin na'im. Wa na'inna fil jannah bin na'imil muqim. Allahumma inna nas'aluka bijahi hadhan nabil mustafa wa alihi ahli sidati wal wafa kullana mu'inan wa mus'ifa wa mawina minal jannati warafa wa rizukna bijahi sallallahu sallam indaka ya Allah qabulan wa'izzan wa sharafa. Allahumma inna natawassalu ilaik binabikal mukhtar wa alihi al-adhar wa ashabil akhyar. Kafir anna dunub wal awzar ya Allah ya Allah ya Allah, wa hrusna min jami'il makhawif wal akhtar, wa ajma' baynana wa baynahu fi dahri wa qarar, wa taqabbal minna ma qaddamna min yassiri amalina fil ilan wal israr, wa rahamna bi rahmatik wa gfir lana innaka antal afuwwul ghaffar ya ghaffar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa ila hadratin nabiy sallallahu alaihi wasallam al-fatiha. Sakitu nukabiatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.